Kayak perapatan Cawang. Em, lah tumben lu akur sama emak lu. Ngapa gemeteran sih? Kagak dikasih makan mamanya. Nah, itu saha, Cut? Itu mah si Dede, Kang Lidi, Ceu. Haji. Ya, Haji. Rapi-rapi dulu. Sigana mah ngeunah. Ini mahal tuh nya, Ceu. Ceu Haji. Cicing we atuh jadi jelema teh boga mah tos loba kahayang. Ma, si monyet mati, Ma. Hah? Si monyet mati? Kunaon, Cut? Si monyet, ikan saya mati. Ya, ikan. Jadi nu paeh teh monyet apa lauk? Ikan. Udah ayo, Ma, kasihan si monyet, Ma. Saya pulang dulu ya. Berarti ikan namanya monyet, monyet namanya ikan. Lah pada bingung udah pada. Buju buset, kagak makan setahun kali ya. Sabaraha, Mang? Ah, jelema teh boga mah segala tuh nyatanya atuh. Pas nu rek meuli wae. Rek meuli atuh, Ceu. Ceu Haji. Meuli ge paling hiji bari nawar deui mah ngerakeun. Eh, jangan pada berantem di mari. Jadi beli kagak? Aduh, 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 sangeunahna teu ningali ye emas sagede rangkem kieu. Naon di dieu nu pangmahana, sok ku saya dibelian. Buru neng milih tah mesen hayang nu mana wae tah. Tapi Ceu, Ceu Haji, tenang, teu kudu ngagantian. Ku saya mah sok hayang naon oge milih sok. Sok Mang, menu nu paling mahal aya teu? Ada, tenang aja. Ada sapu lidi topping coklat emas. Emasnya itu diambil dari perut bumi yang sedang mengandung. Diambil dengan cara mengendap-endap. Heeh, sok tah. Datang seekor nyamuk, hop, lalu ditangkap. Gampang kan? Mahal atuh eta mah, Mang. Tenang, tong nyebutkeun mahal jeung Ceu Haji mah dibayar. Kabeh sok Mang jieunkeun ayeuna keneh. Mahal atuh eta mah, Mang. Tenang, tong nyebutkeun mahal jeung Ceu Haji mah dibayar. Kabeh sok Mang jieunkeun ayeuna keneh. Siap, gas. Kita cemplungin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Nice. Yuhu. Kita aduk-aduk dulu. Yuhu. Mari kita angkat. Wow. Kita bumbuin dulu. Yuhu. Wes. Kita aduk. Tinggal dikasih topping. Toppingnya dari emas. Masukin toppingnya dulu. Emas namanya juga emas, takut kabur. Mas Karyo kemarin nggak diikat kabur sama burung-burungnya. Oke. Jadi juga nih milih di emas dengan bertabur kemewahan. Tapi ngomong-ngomong keserak lah makanya. Jadi udah jadi. Milih di coklat dengan topping emas. Jadi udah jadi. Milih di coklat dengan topping emas. Eh buset. Ayo. Jadi. Lah. Dah. Lah. Sarua. Maneh nempokeun? Hayang? Oh, Ceu. Ceu Haji. Yo. Naon teu didahar? Kurang. Maneh mah teu cocok ngadaharan kadahar kemewahan kieu mah atuh. Sok dahar. Wah, ieu mah aduh tinggal ah. Mah ngagongnya kieu ieu mah. Emas, emas mengandung emas ya. Buju buset, kagak makan setahun kali ya. Lumayan pagi-pagi penglaris. Mana toppingnya topping emas lagi. Pasti Mang Imang kagak suka. Iya ya. Kabur lagi. Aduh. Mang Umang makin gak suka kalau begitu terus. Bangkrut, bangkrut ya ilaha illallah. Mana berat lagi nih saya. Mak, ari tas urang warna koneng mana, Mak? Di poe itu di luar, wis disusuh ku indung. Ari laptopna mana? Iya kali kumaha laptop mah. Ih, ari emak, nah make di kumaha? Atuh siapa botrok ningan? Teu apik ting kana barang teh. Sakitu geus kotor kieu, hei hei kumaha. Atuh meureun pareum, Mak, ari di kumaha mah? Piraku. Ih, aing mah. Teuing ah. Hor pareumnya. Mak mah geus bogo barang elektronik. Malah di kumaha? Jadi we parum. Oh, tadi mah ngarah bersih we atuh. Oh, kena atuh lah, kerang beli deui. Butuh nage ayeuna. Coba beli laptop lagi di mana di dia mah? Ke Republik Laptop ya, yuk, Bro. Yuk. Tah, di dieu mah tempatna Republik Laptop teh. Oh, di dieu. Tuh, di dieu mah bisa jual beli, penyewaan, servis. Pokoknya mah lengkap. Iya, iya, iya. Urang ka jero. Ayo. Tah Mi, nu ieu we ah laptopna. Oh, heg. Buru atuh tah, geura bayar. Naha, Bapak dipangbeulikeun lain. Naon dia mau mukur ti banganter. Marimar, siapa itu? Ah, pengen nyaho saja. Ya nggak gitu. Itu loh, kok ganteng sekali lalakinya. Sejak kapan? Aku punya gebetan yang petot. Petot, emangnya bonteng? Eh, manggih di mana sih lalaki ganteng seperti itu? Kok aku tidak pernah kebenerannya dapat gebetan? Selalu saja dapat yang bangetnya hauk. Kalau tidak, telinganya yang rebing. Nggak boleh gitu. Body something namanya. Body shaming, Marimar, bukan body something. Apa karena bangetku yang goreng ya? Sehingga tidak ada lalaki ganteng yang membogohi diriku. Kata siapa goreng? Kau itu tidak goreng, tapi terlalu rongohod. Zaman sekarang, semua orang bisa jadi good looking, asalkan gablek ini. Apa ini? Uyah. Uyah. Fulus. Rawat bangetmu dengan menggunakan skincare. Kau pikir harga skincare sama dengan harga kulum suuk? Ya sudah, kalau tidak kabedag, antep saja. Bangetmu ronghod seperti itu. Terus, kalau ronghod begini, lelaki ganteng mana yang daek padaku? Sudahlah, jangan terlalu berambisi dapetin lelaki yang kasep. Zaman kiwari, wajah ganteng itu tidak menjamin. Biarpun ronghod, yang penting dia nyaaheun padamu. Kalau punya kabogo goreng patut kan, aku era Marimar. Kalau diajak ke undangan. Kalau malu ya jangan digubug. Dibuang, sayang. Semua orang bisa jadi good. Semua orang jadi good looking. Dengan menggunakan Jero tilu. Fulus. Dengan menggunakan semua orang bisa jadi good look. Bruh.